Nyai jadi wali, mangan saja mana jadi wali. Nyaritakeun marifat, nah, bogor marifat tasawuf lagi acang. Lacik mabodali mah latatal di muda sawit di hari zamanina. Ulah katipu marane wali, tasawuf di zaman wali. Lah oh tasawuf kana jagat batur ke sarkel. Tasawuf aya ana di pulau. Tasawuf. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi al-faizina biridho. Alhamdulillahilladzi qala fi kitab Bismillahirrahmanirrahim. Wa kulu washrabu wa la tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'd. Ya kalimatun yuktabiha an yuradatil makna intiqal anhu alal muntaqal alim. Aifaka annamal musanifu qala al-iltifati wahwa intiqalu ba'di asalibin ila ba'di. Fa inna ahsanal hadis kitabullah ta'ala wa khairul huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khairul umur awsatuha wa syarrul umur muhdasatin wa kulla muhdasatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sahibil mu'jizatil bakhirah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sahibi syafa'atil azimah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sahibid daulatil fahir. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah al-qa'ima bihuquqillah adada ma fi ilmillah alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ma qot illa wa farjah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad karimi abaina wa ummahat.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad karimi abaina wa ummahna. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumi amin ya Allah ya Rabbal alamin. Allahumma rizqna ilman nafi'an wa fahman rasiqan wa taufiqan sabitan fi qulubina la tadarna pada wa anta khairul warishin. Ya Allah iftah lana abwaba rahmatika warzuq lana ridhoka wa taqwaka wa syakhir lana khulqaka wa rizqaka wa asri lana bisiryani lutfika ya alimu ya alimu ya alimu birahmatika ya arhamar rahim. Allahul ghalibu Allahul qahiru mudhillu kulli jabbarin anid nasirul haqq biyadihil haqq wal quwwati in kanat illa sayhatan wahidatan fa idahum khamidun walhamdulillahi rabbil alamin. Wa'lam annahu yambaghi likulli syari'in fi fani ayyaqusso bikisati maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam hala kauniha mutabarikan alaihi. Lakal qurbu min maula kaya asrafal wara wa anta likulil mur salina kita wa anta lana yauma ayyamati syafi'un wa anta likulil anbiya'i imam alaika minallahi karimi tahiyatun mubarakatun makabulatun wassalamun. Ketekang nadong keagungan Nabi ulang sadayan Nabi sanes mah seperti itu ngan suarana abdi kirang saasur kabawa kolot ku umur da baheula mah keur ngora eta sora leuwih tinggi ana maribul hawa wakal majnun sawa ila
lidain pida kuring gering pikiran secara jalema edan panyawat nu enggal datang kana ati anu malah dokter taya nu nyangkupan kana panyawat alumni nambaan angin laksana kana muluda laras di dieu aya jalmi gering panyawatna hoyong muludan moga-moga sing dihampura tina gede wadulna teu aya di dokter mah abi tukang ka dokter nganter di dokter teh jate pa dokter panyawatan ieu DBD ieu kencing manis kencing batu darah tinggi sugana aya hiji Pak Ustaz ieu mah panyakitna teh hayang mulu dan teu ngadeng boro-boro gering hayang mulu dan udunan 50.000 teh hayang jeung ngopi-ngopi lamun tong ngopi cenah maludonan deui edan sabaraha sesa insyaallah hari di mah moal aya nu kitu kang datar di beja-beja tong amat kang ceuri we seuri ulah nyirian maneh nanti kakara ai teman udah betul siga eta nu udunan sabada si mami nyanggakeun tahiyatul mubarakah jane lapat assalamualaikum kapayun kal hadirin sadayana ti payun hapunten anu kasuhun hampura ditada pilih di antar sina aya sangkut paut patulak patali pakuat pakai jadi pakoe baik ageng atanapi alit kasung teu karasta kami upat sinuat malah pilih obrolan sim abdi dina ieu panggung aya sapatah kata dua patah kata ceuk bahasa budak santri membahasan pondok nyogok panjang muda pondok nyogok teu hatiku kolot panjang juga teu hatiku budak pondok nyogok anggaplah betok sanajan nasa monitor teu burung ti boborontok kana awak mata montok panjang juga ulah dianggap harupat anggaplah lubang teu tutut sampai ka hulu belan teu beret kami tau hak komo kata pilih aya suruh pahurun-hurun cakam pagalang-galang bobot sapanon carang sapakan kasana ulah kirang-kirang pangapunten sejak ngahapunten sejak alhamdulillah wassyukurallah nusratil lastim abim disyukur kanu ngagopur panampian tisadayana ditampi kuloga tenang terbuka kalau disimpan dina atin sinubari supaya ulah nyur kalindungan gada keaminan kabawa kusakaba-kaba komo ku barang terpira jihad jabe baga sabah dina padahan terdenat malekut fi dunya ila yaumil jaza amin ya Allah ya al-mukarram ujantan sahibul awqat mantana ma paring waktos ke disimpuling kang cumarios dipayunan kepala hadirin sadayana alhamdulillah bisa ngajadikeun sabab karena petapung ulung petapang wayang amplok yang dina raga tak tetiman wa takriman merangkap alumnian karena dipadalkeun mustika alam Nabi besar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikakantun kapangsa bapak aparatur pemerintah di bawah sampai ke atas pada umumna khususna apangsa bapak lurah nu parantos masjid pandangan ke sejumlah lapisan masyarakat mentena kelawan ieu pandangan palurah angin Mekah jeung angin Madinah al-mukarramun para alimil ulama sapuhna namanana pada umumna khususna kapangarsa sabul mukarram kurang sadayana parantos kalaksanakeun kana ijab malah wabil khusus kapangarsa sabul mukarram nu parantos ngamutawipan kana hadiah tarapi tahlil oge bisa disebut mudawana balik teu kakantun kapangarsa para rombongan santri nu parantos ngalaksanakeun kana bahasa marhaba atau baca berjanji nauda cinta ajunjunan alam Nabi besar Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oke wabil khusus kapangarsa
ayeuna para qori nu alhamdulillah marantana para kesumandangkeun suara emasna dina raga alunan ayat suci Al-Qur'an dipeuneun urang sadayana merangkap sholawat kirom. Kaum bapak, kaum ibu, pemuda, kali kemudi borongnya kang daya waktunya ayeuna waktu turun juli jam 11 teh. Kaum bapak, kaum ibu, pemuda, kali pemudi sejumlahna nu parantos sami-sami hadiran kami mafalah nu mulia muga Allah berikut putusanana mangka sejumlah nu simkuring parasita teh ieu muga-muga ku Allah singge paparing parananjang isa kan isa anu barokah. Amin. Sarangan ageun milik jeung rezeki muga-muga masih jararanten ibadah. Malah mandar sing tetap lalancar kamararekah. Sing ditampi sejumlah amal kasaean. Sing dihampura sejumlah amal kaawonan terutami urang sadayana di mana tarunduk waktu ninggang mangsa uli kajati ulang kasal maut namina moga-moga sing lebet kana maut golongan saadah sing ing syafaat Rasulullah maghfirah berikut rahmat ya Allah dan sing garana SK marau bi husnil khotimah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Al-Mukarram pengersa Sonul Karom guru kang sadayana pengersa kang haji. Walhamdulillah mentenang ngayakeun atanapi mimpin ngajalankeun takdim kajunjunan merangkap alumnian anu didorong ke sejumlah alumni pada sami ngerahkeun harta-harta tenaga mudan yang tasakur masuk penyukuran segala kanikmatan terutama nikmat iman sang Islam meliwati takdim wa takrim kan dipedalkeun sekaalam Nabi besar kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan yo guru urang sadayana nu paras pimpin ke sejumlah alumni mudah-mudahan mantena ku Allah nu Maha Kawasa sing dipaparin yuswa anu panjang bari barokah. Oke sing dipaparin ayeuna cageun sareng bageuna. Alhamdulillah sing dipaparin tambah ilmu anu barokah, tambah santri-santriat anu barokah, tambah keimanan keislaman penuh ayeuna dengan katauhidan, ditambah mantena sagala kamaslahatan kalawan rahmat Allah dunia sinareng akhirat. Dina mantena murid kajati mulang kasal maut namina muga-muga ayeuna sing dilungsuran ku Allah riki pang ageng-agengna milik pang hari pang bagus-bagusna malah riki pang agung-agungna yakni maut bi husnil khotimah. Amin ya Allah ya robbal alamin. Terurami para alumni Masya Allah tabarakallah alumni lagi wali itu kaetang pengesa datu mere catatan. Alhamdulillah mudah-mudahan ya para santriat wallah nu Maha Kawasa sing dipaparing jalala deui sareng balaladeuna sing pararanjang yusana sidang bararokahna sing bararokah jararasadna sing bararokah nararasabna sing bararokah perkasabanana sing bararokah pertanianana sing bararokah perekonomianana sing bararokah ilmuna para alimil ulama sing bararokah santri-santriatna sing bararokah aparat berikut masyarakatna sing bararokah iman sareng Islamna sing bararokah hirup sareng mautna sing lebet kana maut golongan saadah sing ing syafaat Rasulullah maghfirah berikut rahmat Allah kan sing garana SK mararaut bi husnil khotimah. Amin ya Allah ya robbal alamin. Amin ya Allah ya robbal alamin. Amin ya Allah ya robbal alamin. Haji Jamal batur masa kali nyebut aku kali sarwa penjung batur ini sabab dia mau balik berpolitik mau balik berpolitik ayo mau balik politik ayo mau balik tipu politik
mau balik politik resepnya jadi tim sukses 200 juta yang menyer mobil masyarakat dari kaos beda dia Pak Lurah mah menentukan untuk umum kemaslahatan anak bagus gimana ada nempel pada bagus kayak demo balik 3 bulit sorban mabai opeah mutoje dadamping PHS wala Rasulullah datang Persib nonton kalapan balik 3 bulit boro-boro urusan ayeuna dipimpin ku para jelema nu ngati maksiat mah teu dipimpin ye hideung sorangan apalagi dipimpin kok sebagai orang punya ilmu atau sarwajeng besi di wajahan jadi seukeut kana masyarakat eueuh ngaron kabeh antas sakono musibah yang di Islam dan ayeuna mah keur musim ngamon muding ku muding arti puasa pilu poe wal ngati bagan urang gitu Masya Allah tak iya mah udah diajar jadi mubalik berpolitik jelema ngajan ragam di Simalawun kadang-kadang kiai nggak doang main nama ngelengut mau dadaharin barang haram di kopian kantun kajahat kopi molore anger sama Sigit kena mingguan kena itu barang haram maka kopinya perlu karena panon dalam hikmah namun masih kena panon masih kena ngalangut tapi nyungnya gak terlalu ngaluhur habisnya sekali ini nyung tilu poin molotot panon dengan molotot insya Allah jadi malaya memang gak jaga bisi kaya membutuhkan wing akrobul ijabah jam 11 lebih setengah 12 akrobul ijabah sedangkan doa doa muhul iman doa muhul ibadah doa salaful mukminin itu doa sejak karena orang Islam cekabi tuluy ayeuna sungsuangna ibadah doa muhul iman sungsuangna iman mata jelema kanu ngadoa iman satru toko masyarakat jangkor nalika satru iman kalau gitu mah dia mah wani ngomong ya yang gitu mah kasihan gitu udah gede kasihan sedangkan hari doa teh Kang akrobul ijabah teh mun ngaduan teh kudu 40 hiji balik lamun abdi ngalengkur kudu 40 hiji balik aya kumaha beres kajentengan sabalik didoaan ku jalma 40 urang komo ieu malangkung ke 40 urang lamun aya 3 balik teh jangan aya 20 ge jadi 60 melimpah akrobul ijabah ayeuna upami ieu aya 100 kali 300 melimpah akrobul ijabah ari ajak sanajan abdi jabi laif di doaan kudu saroleh jami sarolihat mari dosana dihampura ku Allah geuning cek si udang tadi qobla aya Allah ngareng-ngareng is dihampura betul kudu daek apalagi kana muludan aya penting panggul yang mulia mau sok akur diakurkeun jeung gaples saeutik jakut ai Allahu Akbar itu masalah tabarakallah Bapak Ibu pemuda kali pemudi itu ieu saroleh sedangkan abdi nepi ka 3 kali ngaluluguan Masya Allah Bapak dosa teu aya dihampura ibu-ibu si neng-neng yang cantik cerita yang redot cerita yang penbun penekun terkait agak betul kurang tenaga atuh film teu kaduga ngalebokeun bakeun mitoha jelema edan teh lamun ayeuna ini kapal balapan dosana dikikis habis makanya ulah nyieun deui isukan Kang geus beak dos alhamdulillah Masya Allah hese jangan pagawan matak beak dos gitu
tak palurah ge mangkat ka deui tadi ngalengkuhur palurah guru kori tingkat aeka tingkat palurah ya ungeukna mah ungeuk palurah pantas model gitu sifatan mah datang ujung geus ngagamar eta ka palurah teh pameget bagus dalam menjadi pidato itu jalan kudu palurah tapi ajengan dua kampung setengah pak itu hari amparati ajengan teh upacara keajenganan we ka maslahat gitu deui ngobororaah gawe ka dieu teh nyaho nah bapak ibu bapak kali pemudi lagi dosa urang tipis habis makana ieu dosa teh tugas ku Allah dirawatan ku Jibril. Cek Jibril busi kamanakeun pikeun ka gunung, dibawa ka gunung. Jibril cek gunung ieu teh mah warna sabau bau jablay. Sumuhun gunung, ieu teh aya sasawiosna. Ieu teh dosa umat junjunan anu kalabdi anu teh. Arti pijen ka kami sumuhun Jibril lamun eta dosa dipijen ka kami ladapa jasadi bakal hancur kami bakal uruk kami bakal bencana kami desanggup Jibril bawa di ka dieu maaf hancurna jagat lain ku dosa monyet jeung bebu ku dosa jelema nu momonyetan jeung bebuan masyaallah tabaraka keun kami karena keun mah kaya emas ya sampai mah di lapang mudah-mudahan lah itunya pada dalam mah saling elingan terbuka salam ada orang lain malaikat tak pantas terbuka salam di hari akal cukup hari nafsu terboga orang dia nafsu tanu mau bogoh ka pamajikan batur teh pangkohon nyanu atuh oleh mah loba tuh ini ayo mau ke tempat ngomong jasa karya teh ese tapi nyawanan bali Jibril busi ka manakeun ieu dosa ka laut deukeut jadi dia ka laut mah pijan ka laut datang ka laut jeung laut Jibril eta teh mawa dosa nah asa banget beuting bauna alo babang emokan cek Jibril atuh haji jamal eta mah kadewe punya nangtung mereka ngaji mundur setiap porsi lahan baju juga besi pajak tentu disebut getol kepongkeran itu Masya Allah, aduh jangjel maka saya kayu dipotong mah aduh namanya nyawewe malah lagi Jibril ketika mana dia ditugas gunung Tenarima maka kami cangkeun nyekalan dosa umat junjunan anu tolap ieu kami dibikin ke salira dari salira mah aya 600 makhluk sebab di dunia dengan 1000 makhluk 400 di darat 600 di jahit tapi dina kamar jahanam satu kamar ayat 70 hebseng sereda sok lawan awas make mung salat asup kana sen sereda si teu percaya sok pecah kae tibeul lagi ra bunda cara apa kabeh rantai Walau itu tetap gajah deh kayak gitu doroan mah kairna si kurang kena digeluin doroan mah kairna insyaallah izin Allah maka boleh tawasul ya ikan saja hayu ka karuhun mana kalau batul tinggalkeun situ ka aya dan ka hadea angin tak ngapura sejumlah manusia tadi kolong lagi tuh yang mau siapa tahu haji mah mun tak ngapura urang ieu di beja kita urang ieu ulah korek mah teu ragu sajiga lagunya kata pun ide yang istighfar salapan kita anu geura ya Allah katut mah sedikit ya karena istighfar dah sama awak
itu tarik pikir lan legen bang emok mah emang terpercaya nah karena oke masih mas ada lotre cara itu ada di berbantai mereka atau kita kan rusak atau dimakan sore karena rusak kalau menselot ya Haji Jamal, ngaji di demo lah heuras, kan mana kiai leus. Beye kan dia. Ngomong jadi lain nah ke pari rumah kapur yang ibu tak posisi na mobil yang dikuat kayaknya mau. Pegat di luar dari mobil itu. Wah, nggak benar betul balik-balik kau. Apa urusan? Ya Allah, ya Rabbana Bapak Ibu. Baru kan kami bikin kalau terima dicana deui ka dieu. Dongkap ka dieu Kang. SD Jibril ka Gusti. Gusti kamanakeun ieu dosa Jibril. Eta dosa pedang dangan sing alus. Pegatan dirang balikan jelema nu tolak. Di mana-mana aya nu balik ame beres ngaji, eta dosa bahankeun. Anu balik beres ngaji. Lagi kami ketorotnya jadi tidak bahagia. Aja zaman kita naon buka tafsir hojin. Tafsir hojin aja. Maka wing mah ala bidaah ngahaji lamun aja mau balik dituan. Sahabat sieun ku anjing. Kapan tolaban ini bakal boga ganjaran kalau dosa uragem. Coba enten batur dosa nanti jengol kudu mangkok mangke. Alam. Insyaallah haji di rumah insyaallah geus ngalalaki di baheula ge ditolak-tolak. Kapun mah hayang ka ngarici ka semua kana PKI Sub mah dahar deui wajah bakal. Allah sebab membutuhkan paham karena ayeuna ilmu mah kan diwadahanna kedah ku paham maka Nabi yang mengkeun al-fahmu inul ilmi paham itu wadah ilmu di mana ilmu boga teu boga paham boro-boro nyaritakeun laku ajan paham aya anpoe maka bancu nu rekanan Kamu jadi itu kan ilmu dapat deui kuing perhatikan di kuing masukkan karena otak isukan kuing pakai dakwah deui kada masuk ke bumi ada di kuing deui Allah tong kabodohan sahabat cek Nabi lapah mak iman lamdasab mah kita duga ulama terus percaya ke otak sorangan haji batur mung dari mah ani supaya kalau saya pamastilah ya Allah nah sedangkan bila doana haji mahal ditungtungan ku husnul khotimah. Husnul khotimah hiji kebahagiaan untuk sejumlah manusia. Baik para ulama, baik para wali, baik ayeuna santri, para ulama, para ajengan, para deo, para pengkot bocah. Nah, hiji kebahagiaan bahwa husnul khotimah. Tur bagian aja di ajengan. Lamun geus aya husnul khotimah. Engkan maka pun sok loba leweh cipanon teh turun di mana kacolok teh beureuh. Maka kirim di beta dia kan di beta nana dulu sudah menwarok kata dulu jalan alal inam binikmatil imani wal islam nana dulu kalau sisi ngomong Quran maka pengasah kor benar kalinya nado nurutan dari tuntutnya kemudian tahun 80 mah alhamdulillah menjadi juara internasional dan anu aman dari pun kan benteng kada saya tapi waktu percaya karena apa terjogel ano ajian jangan lupa minggu lah coba kan
Kalau kurang ada duduk gunung, tapi pikiran gunung, tapi pikiran apa kurangnya bisa loh. Lalu diduga, punya di apa sih yang goreng dari kaki dan setengah macam aduk, kepala lokal sampai digoreng tadi, potong ke jalan raya kamu. Aku dah pun mainan film mama kira aku tukang tahu. Cara paling sampai digoreng mapai, aku tukang lalajo. Apa? Mapai ini terus diganti tidak ada. Bapak Ibu, pemuda kali pemuda. Kahmaduku jalan alal in'am binikmatin imani wal Islam. Ya uson lakin iman manajemen Islam. Dan kinaya kang anu bagus teh iman heula. Lamun Islam teh heula ada goreng batu sabab loba kejadian di masa ayeuna. Belum motor gerakan Paling gunung bisa garakan paling KTP agama Islam. Ada Islam yang jadi pada motor si goreng iman jangan asuh kekenyang Suraya jelema ngeser-ngeser wakas dulu nak KTP nak agama Islam kaya Islam ngeser dulu wakas si goreng iman kosong maka haram naon lo ke dilok-lok Islam zaman tua so kunaon sabab iman tuh dah anu iman kurang sampurna bokor jadi kejam dan raja apa resiko anak jeung pamajikan jadi sungker Keling cek nabinya Laisa mina manuasi alo alaihi falam yuwasi ala nafsihi wa iyali Laisa mina lain umat kami umat kami anu edan Man jelema wasing adi mereka cukupan walau kalegaan kabenaran eta jelema teh tapi paling gasu alam sungai yali nyaah dipake ku maneh nyah diangkat ku maneh jeung nyaah dipayang kana tim amadi maka dia kata majikan geus sayang lu teh padaku becok umurna Kang itu kan langsung bagikan yang kabarang jajan di masalah itu tapi karena mah Allah rekler ke orang ibadah aku ingat hasil pangsit ko ante naonanan jadi ke tempat terus sirungan lain duit ini jeng-jeng pagi ke soka anak soka pamajikan kan nanti kan jadi orang di jalan kene anu ngasupan kana tapi jelema korek kalah bodoh gawat itu kakang aja nggak so alumni santri lamun hari menang kabarokahan hati lu dari dulu teh penepi kana langsa laga Cipanon karananya anak urang kaburu rasa kuing hidup bawa kemana-mana teh bagi waktu bulan dia 20 orang ke asuh di Banten asuh kabel itu hiji pinter orang ada bulan mungkin distrokan kajab di sejarah tangki di hasil bulan akhirnya nanyakin peletan tau ngake peletan karena laut on ini yang buat udah hormat dulu tuh bapak bermanfaat boga ilmu bola masyarakat bapak guru anak guru pengajian guru laut guru dogan guru di situ ada yang ya itu bawa wadah barokah guru angkat takut karena dia ambil atuh sama guru asal jadi kakak guru bisbubu hari dan istilah salaman lah boborong guru waktu guru kabeh ini habis pemetaan Allah Allah tetap pantasnya konang wah mana dia tahu tidak apa bulan puasa itu wanita lima konangan sebulan penuh konangan kalau enggak dulu ikan
yang ngajadikeun isyarat musonib ngaheuleukeun iman manehkeun Islam numutkeun qawaid pamahdi kalah nuwaidan innama qadamal musonib alal iman li anna tasila umurana fi ayat ala bil iman wal iman wa taqiqu bi ma ja'a bihi nabi sallallahu alaihi wasallam jatil akam innama qadamal musonib alal iman pasti ngaheuleukeun musonib kana iman nu jadi elat ali anna tasila umurana fi karena hasil katakan manfaat ya ala bil iman gumantu bahaya iman maaf ayeuna urang bakal kapetika sil kalafau buahna salatna puasa munah haji sito jaya mudah dajaban kasih saya kerja di guru bakal kapetika kalafau apabila iman kabawa dari kemautan mahal iman kata tuh kita mengahen kamu tahu nama bapak iman cuma di bedaan ada tsunami Indonesia di batang eling ke pangeran kalabor menang versi belakang mengadu tuh ya lain eling kalau malah nabrak hari di dia ya di mana tuh itu kan tapi jalan maklum iman masya Allah dewasa begitu bertinalasa diberi kuala beriti begitu engkau salah kasangkan diberi anak-anak keturunan begitu engkau dengan dijipau nyelakakan itu kan dunia mesti ya ini teh raja kesabaran coba raja kadalakan itu lepasnya makanya dari wajah awas raja kesalahan bakal aman tak itu turun kumaha berpikiran ini tempat karya kiamat kan bisa rasa kerabatnya bisa ada ya kehalangan naon banyak kehalangan kumis kita mengaku raja kesalahan tidak bagi riwayat buka pada keputusan di kamu akan bakal bisa ngamankan dunia sahabi raja anak Imam Mahdi ya makhluk ngamankan dunia selain dari kata Imam Mahdi ini mesti kayak subuh ngamur itu ada pilihan moal kalau itu kuku dengan bukan misalnya lo barang turut baru-baru usaha bang yang kami dapat bang turut gitu-gitu dan nama itu enggak kayak eta kan dan nempel lah nyari lagi walau tapi mudah-mudahan ya aku simpan 11 kan lila tuh kakakun Eli udah aku dibaca maka diayakin alumnian diayakin muludan muludan tekang penting pang mahal-mahalna bulan pang mahal-mahalna ayeuna sahabat memang malam Jumat ya karena sudah kasa buang hal barokahna Allah Maha Kawasa memerdekakan ahli neraka 70.000 untuk 400.000 memerdekakan Allah malam Jumat bagus malam Jumat mulai malam Jumat ngumpulan karena mahalnya turun letul pada petinggan letul pada ngumpulan karena lungsuna petinggan Al-Quran ngumpulan karena Isra kanjeng Nabi cempungan tapi ajak-ajak tapi kanjeng Nabi dia malam Jumat tak bisa ngelehkan karena malam mandi pedatinan junjunan malam isi kesabaran tak bisa ngelehkan malam mendatung pada tak bisa ngelehkan sejumlah malam lu dimahalkan beak malam di pedatinan junjunan maka memang rugi-rugi jelma jumlah setebaki karena mudah mah tentang singgahan sama ada salawat atau nggak kegenang Allah kira-kira lagi wah ampun Allah lalu dihunting wah udah mengakhirkan ke Habib deh wah yang ada salat Rasulullah tinggalin ke bawah dia mah lalu itu anak emprak ya kita panggil kuing mau pakai lalal naon la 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 sholawat Nabi nuwe dan siang goblok nu modal begitu ge ditata baru
sok musibah nggak tinggal itu. Ingat jangan por yang kita pilih kan, cuma nanti saya tidak pakai timping teh. Yang ulah lebih ditiru maka Habib Alawi kapungkur kosok kabumi bahagia kepala sok nyanak nate tilu tanpa kecek itu punya kata tolaan badun alaina min saniyatin wadai wajaba sublul alaina mada'alillahi da'i iya maka cekina keterangan tinggal yang kandung dobri ya jujur buduk biliati langit kalbin khasiat kebenaran kita tak tuntung ramu yo mah gabung dia mau kajikan batu lebih luar aduh kumpul aja di sekitar akang bakar dia kasih buah tidak kita jamin soge akan kejahan kita tidur kode oh kita lihat dia gabung pakai gelang tapi dangdutkeun tungtungan tukang dangdut tukang naon lagunya salawat terus mengenai kita kan pimpinan nama jadi keberanian satu nafek rasul Kuingnya mau pakai kudu benang milik kulit musim pusat sahari disebut keyakinan ayah dina kita menurut kajalan tanpa kita punya terayang terus akan ngalahin habib ini ada yang miluan terayang terayang walaupun nabi kan dorban ini akhlak budaya umih jemlik jawab ngamai karena dada ditaksil kubalarea hampir siga mebangara gening eta saudara masih ada berani itu mah saka kurang wiwah jadi me awe na jawab tanya tak kurang wiwah iya ayo suringit jadi kemakan wiwah mau ya kak mau pindah santri ayah nukayan di luar pindah mana haji nak kami dia boro-boro pikiran kah ketika aku pikiran haji biasa salam itu harus mengatakan haji kalau lalu rekan iman cobalah mau asup karena golongan ma'ajib sambilang ma'ajib mah dicekana alat-alat malah itu jumlah guna baru sekarang bah dukun jeung sejen-sejena lain sholawat itu terus bakal saling lupa jeung rasul disalin rumpana lupa menjadi membuka hidup saling muda sekian jaman hidro dan termakhluk hai buka dasar kubetulah yang pakai kudu jadi damat juga kita salah bukan aja nanti dasar pedang waktu Tuhan kurang kalah di rumah itu yang orang lomba dan ketika mohon apalagi lamun sholat aku dilakukan akhir pakai alat lain alat lain diharamkan ke Rasul udah mana dipakai melihatkan Rasul jaksa kenakan ada ke Rasul jangan bari ngadapan di imam baca sholawat dan nunggu es bari baca sholawat kakang jeung Nabi itu lain bari nongkrong goyang merek es goyang kope es ditutup nata pulau aja kamu taek berapa aku lagi disebut ini ya Allah ya Bapak Ibu pemuda kali pemudi makanya kira-kira mawalan hayang ayeuna teu beunang dia elingan ayeuna kudu tepakna digitukeun luar daripada ketentuan para ulama engkau langit teuing maca sholawat engkau make tulis sholawat tapi lamun pangantenan lagu panganten eta nganten baru-baru duduk di juru-juru dengan lampu-lampu bulan diadu-adu sok ada kira-kira daripada sholawat minum rakyat apa deui nganten anyar-anyar duduk di kamar-kamar pareman damar-damar urang diajar-ajar sok ada diajar pikir kita daripada sholawat kamu ingin nikah lagi kurang ada sisiran daripada sholawat kapete peyem-peyem cipong teh hui-hui capete eureun-eureun ngangkong bari nyokot cai
Lu barokah kan? Lima di warung sabaraha. Ya karunya kalian kata saya seperti kerja. Masalah katanya memang aku ngomong ke dia makan hati. Tahu makan hati. Kan ulah dipakai hati. Gerah hukum hati. Lu mas menang mau jeung mas menang hal tidak pula urang gimana digoreng teh kabeh di daharna nuna. Kunaon atuh menang mau make dia haramkeun. Mu corona we sekarang di corona. Sabab menang mau tuh hukum. Kurang sate pakai hati. Cara mudah kaji nabi toa ada mang abah. Alif jabar A, B jabar ba, uwa. Katoa, sana toa esa. Kata jual A, jual ba, ba. Kata hoin, wal amin. Yang salah, salahkan. Yang benar, benarkan. Walaupun kepada toa, kepada kaboka yang kan cerita atau yang ada cerita. Kapok gitu. Kajian kami tahu salah. Kamu kudu tua. Ya Allah, ya kata karasep, alhamdulillah, ya kesembuhan ngadirikan pasantren video, santina seueur, tingkap kumpul, kajeung teuing mantena mah teu boga kelainan asal pasantren kabangun ku pribadi, alias keuangan pribadi. Eta disebut santrian mah. Kapula gagabah gitu pada ngebangun pasantren. Kayak itu pati beres mah murah santri nana. Sok bangunan dah jadi uwi, jadi memang panjang tadi. Oh Akbar, asa. Bapak kau cicingin, kurang terboga santri dan bisa ngaji, dan bapak boga harta, sumangkeun kajengan nggak bangun pondok antar kepribadian, karena dia mah barang beres. Tong bodoh, marokeun lah doma jeung sapi bungkul marokeun berikut santri di maro atuh. Kamu bapak nyumbang pasantren, ngebangun pasantren, ayah santrian, tuh hidup di dia, bapak kan boga ganjaran kete, kaya boga santri, lo boga santri nakang ajengan, ngan bangunannya disuka kurang, tuh hukumnya kemarot. Ini ayo mau sapi geura urang, maro sapi menang sapi kata maro munding menang munding, maro domba menang domba, maro lana menang orok. Apakah ada beda? Oh malah mau madrasah tuh, maka paurah mandumangan ka madrasah kenaon. Yang dipahadean sampai tadi tindak hasil untuk mengerti takaran saya nyakin ngajikan tanah yang mau gagal jadi guru sebulan sekali gaji anak-anak dah balik saja besar tengah 3 juta bahkan dibalik 3 juta teh gogoleran dan kesian tadi onang deui kan jati dia tikang aja dengan 6 juta kau buka mana? Biasa. Maka cepat buka mana? Ya bunaya. Alam alina. Alam yakun laka jimalun. Anu laka jimalan. Anu laka malun. Anu laka malan. Hai kasar. Jadi tangkap kompetisi batur maka putra. Cara urang. Cari ilmu. Cari ilmu agama. Dimaksudkan pesantren. Pa'ilam yakun laka jimalun kan mulaka jimalan namun anjeun ngala ilmu menang ilmu bakal ngasepan ka diri anjeun ngagidingan ka diri anjeun mapaeskan ka diri anjeun geura jalamanya kal ilmu maka anjeun timbatatkan berkat kopen pun puntet ayut aga lamun diselehkeun eta jadi ajengan kajengan sangatun ka pamisa sehuna al mukarram al alim al alama al fahama wah apa wah pamujingkan tuh padahal kata kok di asepan ku ilmu Pa'ilam yakun laka malun kana mulaka malan lamun ujang kokoro rosok matrosat teh kalem tebangkam tetumat tetumilat tapi boga ilmu karena
ilmu lakak malah bakal aja aya bukeun ka ajeun malah dijadikeun harta lain ajeungan poin ngajualan kan gara-gara batur hayang pangpolitik hayang panggalakeun ada bika mere duit dikumpulkeun kumpul ka tanpa ngajual sawah dan ngajual sawah anu sarana di lebak mah ulah teu kudu bogana teu tulus kan dan batur sok ilmu mah mudah tuh pegawai kantor kira gampang tapi mah gak pakai kantor Romeo udah paling kalah karena ayo urang salah lagu sunat itu gitu nu paling senang jadi pegawai kantoran nu paling itu jadi pegawai garpuhan gaji 70.000 sebeduk bari diayuh apabila ditagih colek-colek makannya jabu rokoknya juga coklat rokok coklat itu hobi julip Cikangkung puing dionang na Cikangkung kan beribu lepuhan lalapinang kena tak abah-abah aing pameres aturan dia poin merek alak abe hoge tapi kamaotna ditanyakan kita saing mau ngabeja kebunuhan cilaka apa nama matang kudu budak ka istrina uing dia menang dodi berdi nyaritakan begitu egar dari bawah kaki selutang gerabot dari kisah pakai pas sama lukna pada nuinnya jelas sabong bro jelas sabong bro modal kan babok main nyawa alhamdulillah ayo teh talu teh tam geus aya talu kali tuluykeun kana perjuangan rek ngerekeun saturunan ieu moal geus sangat ieu talu aing mah kieu we musabab capek sana aing bolak-balik hiji hayang kopi hideung dua hayang jarum coklat sabatan mata nyaho duit Cikangkung anu kitu mah itu teh kan alam maka sok karasa gerak ngaji mah ya Allah dan yakin kan wal bangkrut jadi ajangan laku teu sanajan ayeuna untuk onangan murepati santri moal beuki muncak komo leuwih daripada onangan kan sebab teu bisa make ongkos pada leuwih rasa kuring ya Allah ya rupanya tas sayuran ini ke pos di pasar di dapur Bandung ini ya Allah komo sumurah di ditu Allah Allah nya ieu kan nyaon kadilahna jelema ngarti mah dibikeun ka kiai teh da ini belak-belakan segala pamer kabar ieu teh mata lamun teu serius teu segala pamer jangan keganjaran dakwah ngarti mah keganjaran dakwah logi dikeun ahli kamere hayang mugeun ganjaran lamun dipake ibadah teh cenah punya kabagian heueuh ngantong eta didoakeun satukeun sarwajeng meng rebutan ongkos dibikeun tapi dileueuran tong sok mengka didoakeun sareng meng rebutan momo budak yatim 20.000 aya didoakeun hayang kabeli Fortuner goblok make gagela untuk harga 20.000 nya pageung Rumah tadi doakeun tabrak kalau kejelema tadi doakeun barang beres karena beda di jeung rebutan oko merek tapi dileuran untungna budak kaos ngalame dong ibu oli cantik budak coba lamun budak dagang cenah rebutan tuluy pae wajib nyen rebutan di bodaran hukum kisos aja hukum kisos hukumna maka sok dijieun-jieun teuing kalawunan anu tak berat di akhirat lamun mah di dunya aya duit teh ka budak yakin musab sirat coba ngomong kawing we tapi jangan apa gampang mereka di Jawa tuh tetangga memang naon-naon gitu tetangga ini gue patut jeung tetangga udah di anti dan mata kuing masya Allah kabar kalau pangkayang cahayangna mata kuing istilah udah ke panas hati tetangga kabeli mobil ada usai ada cingkuk, ada seguk, satu tiga, cacing galuh, obat panas. Wah, ya cenah nginum, ya cenah. Mau minum ulah cenah teu campur. Allah Akbar, cenah pos bunteun, iraha manehna po bunteun nginum. Jangan ka waduh.
Ya Allah, maka bapak ibu kamu kali pemuji karena rasa kamu kaya alumni keuntungan kami hidup-hidup. Tadi najing babaturan tetap ayeuna tepak, sabar haeun ganjaran anak turun jeung guru tepak. Komo bari urang boga rezeki sok disikohan, masyaallah kabar barokah. Mama itu matur ramana abdi ya uci. Waktu 50 sampai ke guru merek awal. Atau berapa kira-kira 50 dah lupa. Hadir-hadir, mau ada waktu juga di kali. Gak guru aku kehadiran itu untung. Bari ngadon juga tuh bakal lagi ngadon modal ngadon terus sampean guru. Yo, karasa ku abdi kan abdi lah kayak itu. Mama di malah itu ratusan. Sampai darah dewasa, abdi panggletik lah, abdi pada kelas 5, darah mah tekis maut, menesak sekolah oke, itu satu dusun, darah mah tekis maut. Nah, lainnya memahami nukala, abdi udah ke kelas 5, sekolah kata kebuka ijazah, kamu dia dijenangin, nah itu kedua yang kebuka ijazah ya. Jelema ngajalinna, uing mah alhamdulillah kami di kapono. Mama abdi teh dan hubungin baik tapi ke kelas 5. Lah, tadi syaratnya jadi ke bukan ijazah. Tadi ditanya di jarak kubur dia sugan di jarak kubur ditanya, ayeuna malaikat munkar nakir. Wa ma ijazah ka? Nabi. Nabi ditanya. Uing mah kamu turukan dari uing eta sok jujur tentang putra urang sejalujur. Ijazah mah kudu boga. Nah, kadang ngaji, doa kayak bener jelma tampang ngaji celiwing tak dari rumah ya tak. Benar-benar ke jelma tanya ilmu ya. Ini, instruksi nah. Nggak ada kan, karena saya nyaka, so awas menjadi guru. Babaturan uing kam anu jago karena samsiang jago karena walai di babaturan lebih guru, tapi mah pacar asuh. Anak wajib jago, tapi di mana guru usung gawe nyumput. Namun kan nyumput balik ke tengah. Tapi aku cina bapak juga ya peryoginan padahal aku gawe di guru. Ari uing malah ngeges nyambut kamu sibuk kene hasil yang cai jadi guru dari benar nyambut mana tutup cai kamu mesti tanduran. Uing mah kajian ting ngaji kan. Daripada sawah guru ke saat sampai di terang China atau pagelaran guru pin daripada tuh batu kajian ngaji uing waktu guru pre. Alhamdulillah kan ari jalan teh kan ali teh nuju ali teh mun hayang nyurah di masalah teh lanjut di pasantren mulikeun sabatang pura kacok. Panguliskeun da bisi teu ngalima pangabarisankeun da boro-boro eta ke kelas 5 sakola gitu ya. Ya dulu ditalar dua kali lamun muda kara-kara di kobong daerah kudu gede kawahangan ka api-api mawa usul kada lain musep nalian naon di kalian muda kara supaya jauh-jauh babaturan maka dura sakit teh apa uing bisa bicara pas uing 13 tahun batur sakola sabangku teh keluar uing dipake seluruh kapabar kok ditajong ku hajat da budak teuing rakeun mulutkeun poloreho cenah. Aduh, aku nama pangatur uing gelar nabi nang teu da kedon. Adalah kesana laweh mana nggak bisa karena Allah bisa ngalaweh kana nama. Biar tahu ngaji beres teh kang nepi ka diciuman dampak atuh inu ditajong teh pahaja ka. Ayo aku karaja ku sebian teh. Rasa muka kang. Mata yakin urusan gogoda ilmu mata air teh ayeuna kang kunaon uing di arona ku anjeunna. Berputulah santri bahwa ngonang kawi bari leweh di timah teh gugulingan jang lain kudu jaga teh kudu akan kan geuning da maneh nu kataekan sanajan alhamdulillah akan mawoleh sana padahal ceuk hate beuneu da sok nyumput nyumput jadi ilmu kata kada leueun ku masyarakat kahalangan ku teu babatukan guru ya, mun kekeringan maka kalau yang menang ilmu maka lamun jelema kabur culangun dah kamu gak pikir hayang mangkat akhirat berat hati guru jalan doa kaki ibu malah guru tengah hidup tengah nggak dihampura mal nggak bisa dibelaan di sapatan tukang nabi apabila guru tengah hampura berat maka loba jelema tinggi lagi lah ila masalah teka hilir teka girang
Moyo kok awewe telaku haji sumawona. Doa kaki guru. Akrim Obi bakain arota tadawuyan wakadal mu'alimuin arota ta'aluman. Akrim muliakan wajib. Saat Obi bakal dokter anjen in arota tadawuyan mun anjen rek gawe tama di mana urang gering rek tama ka dokter hormati pak dokter. Bere duit anjen. Mungkin mereka obatnya ada lu bagus. Ayah dihormat, nyadi caleg, nyadi letih, tungtungnya mereka obat anu kawe, mabok dari wae kawe. Masya Allah. Wah, dengar. Jangan cek tukang haji malah pada data syikat mubayaro labdun mubayarun bainal hukmani lius bata fitani labil awali pijilapan anu bisa berubah di antara hukum duha hukumnya kita takkan dinu kedua lain dinu pertama anak itu black toto belajar betul pati beda anu kudu dihormati teh ajengan murid di ala ilmuna kurang hormati menyekal ilmuna insya Allah bakal kepak ilmuna kaburang malah bapak kudu dimana ngantiran anak kudu make ayat kudu jadi guruna ulah kosong tuh aku tanya mak ada ulang nana maksudnya kami bejan batu dia ngadengnya oh, alasan dawinya sistem gitu. Kanteran anak, kanteran guru, istilah anak, istilah. Ngaji 3 bulan ke ayah katanya kan, diguling dan dinatanya. Coba tinggal Mama Ciwedus, datang ngaji. Sama 7 tahun, mangondong guru, maka disebut Ciwedus, oke. Tapi santrina sampai kakiwari itu. Namun, menghormat guru. Kadang-kadang ngaledek guru mah ai namanya eta manfaatkan. Tah ceuli uing. Jadi lu. Ya Allah, kade mah parabna jadi anak teh Kang. Tukang anak aja kurang ya kade. Ai dikir nu teh mah saudara ya, ilang-ilang duit rentan. Kade goreng dikir, goreng tenaga dikir. Wih ngaku dikira lagi angkat orang itu tempat timbangan ya dikit itu. Loh, kayak kalau mana? Pakai dibaca gitu. Harus nggak kang aja nggak? Dari tete, nya ingin jadi wali, mah nggak saja mana jadi wali. Yang kita kenal marifat, nah, bobor marifat tasawuf lagi acang. Rakit ngabodai mah latakal di muda sawi di hari zaman ini ulah katipu marane kuali tasawuf di zaman kuali oh tasawuf kana jaga baturnya circle tasawuf ya ana di pulau tasawuf minum saya di zaman kuali kati mobil ulah katipu mereka jangan kuali kabangan teh geus amak kapal urang mun ya aya hari tasawuf coba lah begitu tak ya mas sabrangnya ya tadi ujung kori tapang najuli dan yang bila lapan lain data dari maharkat bisa dibaca perlu harkat tarikin baca lah memang aja langkah dengan dia ada dosa atas oke ada genta berarti ya hamdahnya anak ayah hamdah berenang apa tidak tak boleh waktu cek ada apa mah itu jangan sudah ya desa yang ngomong nah hati ada sih salah tidak tak boleh waktu tapi belum anak, belum apa-apa. Coba. Mungkin namun ayah anda itu jadi istighfar. Anak istighfar mereka memangkan ke Allah. Menjaya bukan dikir memang ke Allah. Jadi tarik bakat, betul? Tuh. Oh, mohon coba-cobalah. Hilang lah.
sok samarangan ada kabagi ibadah aya syaratan ini ulama pikir ngaku kudu ibadah yang suruh tunggal akan mendapat tapi dari tiba bahwa dolar bisa satu ibadah aya syarat yang lupuna di mana-mana jalma ibadah kosong tina satu lupuna bahwa dolar sah hanya eta urang maka kudu jeung ilmu jeung ijazahkeun ge syarat 12 kudu cakep sebenarnya lain goreng dikira kata coba baca itu berhenti sudah nanti lah nyahat ayat dari wajib ibadahan selain daripada Allah itu memang hukumnya ke Allah maka kadek tinggal yang ecer pangkat ulang pada lain wali mampu kalipat lagi atau benar-benar bacaan Allah itu akan Allah coba lapan Allah tobi imun teh salah ayam jadi terkenal badal mat tobi dua harga kurang dua harga haram lebih baca dua harga makruh tuluy mah menjadi harga kan jadi usul fikih coba tinggal lihat nah asal memakai coba tinggal lihat di mana teu make harkat eta dina lapan tobi induhulin lapan Allah lapan jalalah eta disebut madli takdim tobi kuna lamun macanan teu dibere harkat teh kang illallah sanjana gua dikir cek numutkeun dina pedul makiah mah moali tarima karan teu ngagungkeun ka Allah ngabuang madli takdim teu sah dipake sumpah ngagungkeun sumpah wallah oh lamun waluh kudu teh wallah maka kudu kalau sagala dia jeung ilmu mah jika alusna maka kali kana resep nyakeun lah koe ilmu mah sugan hayang ka awe nu mah kan ini ge da ieu mah hayang ka awe we ngaji teu dae katu beak bakal maneh tungtung dipake mah ngaji damas cuma kali kawin batur anu meres euy ayo maksa maka kalau di pasar itu punya tongkat enggak ada bohongan maka geus hampura kabeh ge potongan teh hampura memeh mau karena baheula ke di pokok teu ngadapakan cukup monokan teh cukup ini pos tukang jadi hari gamal ke hari kamal batu monokan pamajikan kata mau winga dijem juga guru dia teh dae kunaon sabab boga pamajikan ari pamajikan teh awewe ada awewe teh ibarat kacang ari kacang teh asap ngarayang lamun kacang ngarayang kudu tuturusan sok kacang ngarayang jadi tuturusan enggak teh ngarayang teh cara tuturus batur salah-salah udah punya balas ngaji balik boga tuturusan ayo urusan mah lamun boga bana urang bari lemo pantes ayo boga pamajikan kewajiban ngalukati pamajikan ilmuan pamajikan ngajaga pamajikan manokan pamajikan berikut ngajaga anak ilmuan anak tuh berikut ngajaga bana eta kewajiban nah sunat jeung wajib tabrakan kudu LS wajib aku badinya malah di situ mah jawabin debat kalau di Cibumur Surade Haji Jamal uring bapak majikan ditinggalkan dua tunggal kurang resiko percaya Pak Haji mah mobil ngadelar motor ngadelar tilu toko emas kabeh di sawah 85 ton di mes sabar haboa tibang dengan duit nuna ngising ditanek terus ayeuna jeung Haji aya HP salah juga gimana menang kami mencak bisa menang layun bisa nah dan kita lamun Haji hayang kadu kasaha bisa lah sok ngomong yo ambil nama sajidah online itu orang itu masjid batu beda di jeung haji ka Mekah sambutan kewajiban masjid urang ramekeun di masjid batu di rame-rame masjid maneh ti iseng nya asmen batu mahal itu ada orang nama kan wengas nyenang debat itu misjeun naon maka kita aneh deui ko kapok tapi sing moncor geuning ayo pakai jadian di rumah. Oh, ya tuh nak kaji ke pang hobi. Nggak bisa nganglas awe mohon. Oh, wingin nyaho. Anu ngarame tuh.
Jo, berang-berang itu nang ngaran eta. Tembok ka era tinggu kiai. Lu aing teh euy pasya heula di pamajikan. Aing salah. Ya kunaon pasti wajan bosan. Aing wingkeun bekerjain toh. Tam kocoran eta ku. Lalu salok. Lah, geuning ai salah di sekolah macan kandung kalaya. Anyut ada. Eta mah itu karaya karaya uing. Kata dari berak daripada. Ajur awen hiji deui teh. Pugu aya tara molor teh kalau kanyut mah. Gila teh kadenge lagi. Lunas teh eta. Ayeuna buktikan awal serta kana kanyut geura saokang. Dan kue di bulan-bulan di karanyotkeun. Kue kanyut. Kue namanya kue jalan disebut jalanan kumpul. Kue mana? Eta mah awewe. Maka awas lain ulah ibadah. Awas ilmu nakang ngajantil ibadah ge pokok di zaman kiwari mah loba aliran norek natuntupkeun kali sunah wal jamaah. Hati-hati kan. Hati-hati. Ayeuna bukan aya mubalik cenah awewe teu naon cenah henteu ditiung oge nu penting hate bersih edan kudu hate kotor. Pak aya kitu ayeuna mah aneh na mubalik teh. Maka datang mubalik teh lahirna aya kamajuan kalah ruksa dandanan awalna oge. Ya itu ngan gora. Tapi ka nyebutkeun teh cenah kan kamari teh wing barengan kan. Uing tabuh 10, rugi ka tabuh 12 ancam. Intinya salat hilal langsung ajeungan eta. Alipet ka kang nyamun bukan ada di bidang babaturan. Efek dalam nyoba. Alipet ka mana masa tengah 5 datang nanti. Aduh kecewa. Abang kana teh di kopoya tuh naon teh menya iba begitu. Kekolan di kopoya di Tokyo. Ai mau balik teh di selalu pakai saksi kawin ke dalam masyarakat kali teman karena di kopea aku luka kopea juga maaf ini mah ibu begitu di kopea hai mana itu di kopea karek mana jadi begitu agama lain gara sok pikiran jorok itu bukan hikmah kudu lebih bagus maka didalilan Nabi Abdul ilmu hari bagus-bagusna ilmu teh ilmu tingkah bagus nanti najan nanti ilmu na ari panikah ngarapitna sok hukuman gede da make ilmu ieu mah oget naon cenah teu ditiung ge nu penting bersih hate jadi rasa mah hate boro-boro mah hate jelema hate hayang ge mah teu dipercaya tuh ada ka kamu mah teu nepi kabeh kamu usaha nabi ya terus digambar ulama ge gerak ningali innal kalamafi fuadi wa innama ada kan mau salat ieu tapi geus kepenting teuing kan jadi hoda-hoda geus ngalalim kami itu mah sorekana pandanaga teh hoda itu tahu innal kalamafi fuadi wa innama jumila lisanu alal fuadi dalila innal kalamasanya nyana obrolan rapi fuadi bijilna tina hate innama jumila pasya dijadikan eta lisan teh alal fuadi fuhate dalilan jadi ciri nanakan bersih hati di bibir ayana manyun wajahna ciri amek hatena seri bibirna ciri bunga hatena tuh kaditium huluna ciri kotor hatena mudidit huluna ciri beres hatena akhirnya aja kita selalu jasa kullu tidak pasti jasa kullu gimana beres ayeuna hatena beres sejumlah anggotana gimana kotor hatena bakal terjerit anggotana pantes macam-macam motor susuran aja dah keren patut hatena kadang lamun jelema beres hate nempo bangunan ajengan teh hayang buru-buru aja tinggal jual naon bisi teh kabur milu kitu nu bagus hatena waktu teh bagus hatena nama wah nyangteuikeun dia cepat daek ke bisi ka penta eta
padahal dunia sementara hidup pae mah dilanjut malu sok hantunya ka teu jakat angin jepret antara resep-resep kali ini jelema poe jangan dodok pare gablek berita gede kapital terfitri loba duit tetap uduk kaca meja marmer budi julu tu berodi pantau ngalaya di tengah imah si jago ayah di kolong si japrik ayah di sawah tolong buru pijen nyaku dewi pomogu batu ringa hiji yang belatung lukitu Injuki karun dia injukan hari eta undur liman malah ka eta ngilu meula dunya bi ajmaiha harohamin habi gweri kapi wal kapani tapi balungan ku anjeun jalma loba dunyana teu ceuk ngatur jakatna yang pelit kana dirina mata kudu kana awak mata eksem kulit kayu terjol bahkan lamun jelema nih jakat teu dek jakat kalau bakal ngerep pajak itu bakal rusak karena banana sok Bandung maka gini lah ya kan karena dia kita pohon dari ikan ya jangan sorry tapi jaga sengaja di mahalaka malun fil baruan bahila bimani ujakan mau ngarusak harta bana jelema dicai jeung di darat angin ngarusak kana teh disabdakan teh Jakarta mereka kawal kudu aku beku sia ke Jakarta kudu aduh saya di Jawa kayak ngadenge Allah sakter belaan nyesa masalah contoh tukang anu kasau di Bojonegoro kali di kali dama pas buka 2 kali mah 2 tahun tapi geus ageung nyana emas 25 gram atas 50 juta wih eta teh dama dongkap teh kahang ayeuna ka bumi parios supabumi dia mau ke dalam langsung kabudut panasna aya lainna cana barang dongkap teh antara Ancaen ti abi mah 7 kiloan ka Ancaen sareng Purabaya tapi dinya mau emas 35 gram teh hayang 24 Arab orojo teh sakarakam tadi sapake datang ke sakarakam coba itu kurang emas jang saha eta jang maru dasar kita boga bagean hasil pamajikan teh boga bagean hasil pamajikan dan ngawin pamajikan dan desa potong nah pakai itu boga bagean coba sebenarnya hilang ya tinggal itu dina kita boga dewa akhirnya batak tempat tuh kan jalan ayo minum oke pakai salah kita handle pamajikan kalau mah ramai wimsat ribu sidang batur 3 bulan window menang kalinya gebar atau window polisi jeung wartawan wow nunggu kita puhin eta teh nepi ka riweuh apalagi biar di daerah ieu tah kesepuhan mencatat Muhammad teh nu anu tah kesepuhan ngabel turunkan haji turun haji jamal itu kuing boga bagian cek ajeuna teu boga bagian tinggal ngaluarkeun Al-Qur'an atuh teu kena jeung sasaran dah teu gampang Qur'an teh heunah hesa enak awas alhamdulillah kan ieu emas anu 35 gram teh atuh keur maru sawareda salah boga bagian duit 50 juta teh atuh itu salah disar boga bagian dipake kawin dan kalau urang boga Fortuner leuwih kakarak lunas tuluy urang ayeuna mahor pamajikan aya dimileuleheunkeun atuh Fortuner beunang urang tergah
Malah ada termadam kadinya sambil jarah. Kurang engkek dengan dilebok. Badak yakin kami lo, badaknya dipasang-pasang dia ayeuna apa ngaboga teh lah. Dunia nempel kieu. Bayapur kotal ahbab. Bi tadi padahal lagu dalil wayadaro dunyai nani rohilun anki wadal maniyatuan sabat ada paroka alpetu kula kami mati lah tampak sanajan loba kabunga ade pake hade imah lamun pati datang nyerang awak urang bakal kaduhung tamsil jalma di dunyana sigemah kana dirina loba harta jeung bandana barican pugu belan eta hartabana tetap kumaru pamajikan rana baru anak urang pasti datang bapak anu anyar kasih waspada pikiran bisiru nakala curang isuk-suk didung-dung yang dicari uang selalu tinggal sembahyang uangnya belum kamakan kita dulu masuk kuburan borial buntelik dikali ada emas buta emas menang sholat untuk diberi tinggal yang katini uruk dar kamodan-modan kolot ada bodong gasong pasang manguraka beki kolot beki ngaco mung sholat ajan mangeng tepina kali jagat balada bolodo si babangok cadu sholat tamanu kejo sisi rawan liwat kurang tahun pongok jodoh panjang baraya tablek teh urang Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka al-fatah la takbir wa bijaratin bihil maqabir innaka ala kulli syai'in qadir la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim Allahumma ij'al akhira kalamina min intihai ajalina min dunya qawla la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin